Semoga Allah selalu membimbingmu dan biarlah angin menuntun langkahmu. Saha teh namina. Ibu Halimah. Di mana bumina? Di nama di perumahan. Oh, di dieu. Di dieu menuju Lancep Pamaotan di dieu. Oh, kawitna ti mana? Di Anu maotna saha? Lancep di dieu. Jauh teh iman maotna. Iya teh. Ayo kana maot lah aya kunaon. Ya Allah. Aya, wanjena di dieu wanjena. Di mana maotna? Oh iya. Iya Lancep abis gedama. Oh, teu damang. Anu maotna saha? Maot ieu Lancep ipar Pak. Lanceuk ipar. Ya Allah. Ya, tos lami maotna bara dinten. Dua dinten, Pak. Oh. Dia bener. Teu damang naon. Halo Bibi. Iya, Ya Bi. nuhun. Bibi Narjo hamil, Iya. putra Abdi yang tepang jadi bapak. Sekedap ya. Itunya Wanjen mana sih? Wanjen yang sudah lama. Lah Wanjen. Ayo bapak. Teu damang naon nganturkeun anak. Manturkan tuh. Ieu suasa baraha. Yuswa 58. Wah, ya keneh stiker abdi zaman baheula. Mohon jangan baheula. Oh. Ayo nama zaman ayeuna ben. Bapak cek abdi teh eta kaos bapak. Mana? Adi teh tiasa teu gaduh KTP make ini kaos bapak meureunnya. Kaos mana? Eta bapak aing tuh nu bodas. Oh. Nyuhunkeun ka panitia. Oh, engke dibere. Ani japen pisan ka bapak ya Allah. Ini tiap hari nonton TV bola putih. Ini bagaimana Wak Ustaz ini Pak Ya Ustaz? alhamdulillah. Iya, Rakana. Anu istana Iya, Rai Abdi. Oh. Mohon. Istri Abdi. Ya, Ini ya. bapak di unggal poe. Oh, alhamdulillah wias. Terbaik. Iya, Iya, maksud alhamdulillah. tiga. Mohon. Iya teh Raka. Mohon, Raka. Anu ieu teh istrina teh rai ibu. Iya Raka Abdi. Iya Raka Abdi. Iya Raka Abdi. istrina. Oh, no teh istri bapak. Mohon. Iya Raka Abdi. Yuswa sabaraha? 58. 5 58. 58. Mau teh abdi mentan cek ipar, Pak. Nyentos. Jadi ibu teh gaduh panyawat bencana ke rumah sakit, pas dicek di rumah sakit di nah aya gumpalan darah. Oh. Tapi masih kena alih. Humor ya. Sana Iya penyumbatan. penyumbatan Pembuluh darah. mengapa tuh tong tong Bias Anggo. Kenging. Anggo. Kenapa kotoran? Ke kantor dioperasi. ke kantor soalnya pada dioperasi teh di pihak keluarga tong waka dioperasi di heula coba di obatan heula di ICU. Alhamdulillah kantun sadar Pak ibu teh tadinya biasa aktivitas deui Normal deui. normal deui nya 3 tahun ibu jadi normal deui sapertos biasa nya ti keluarga terus kemarin paling ke kontrol hukum gitu kan Mau kegiatan. kontrol 3 tahun tah kamari dinten minggu ya Hoyong silaturahmi Pak, setengah dinten. Masa hoyong silaturahmi muter. Muter. Sareng abdi biasana Terus abdi aya nyalira. tanda-tanda itu. Biasana abdi nyalira silaturahmi teh. Tok, tong bapak unggul, sareng abdi hoyong ngiri muter kenging setengah dinten. Iya. Bobok. Tah, balik tabuli mah teh. Kapaun Pak. Ieu tah punten nya kurang BPP nya. Oh. Tah, abdi di dieu. Hanya dieu terus ngabeugi Pak. Oh iya, lampu Abdi terus. di dieu ngamunjar. Ke emot nanti di sampangguan abdi. Oh. Ke emot nanti langsung sampean nanti tos teh Sae ngantunkeunna berkah. Nyuhunkeun silaturahmi heula nyuhunkeun di hapunten. Ngantunkeunna di pangkuan Bapa hartosna maotna tos waktosna dinu kayaan sae. Janten ahli surga, margi ahli kahadean. Amin. Mudah-mudahan. Nuhun ieu tepang sareng ibu diajabkan ieu. Ieu kanggo bekal tahlil, Pak.
tiap wangi tiap dinten. Alhamdulillah biasa tepang. Ayeuna tepang, alhamdulillah. Oh, yang nama itu nu hamil putra abi yang tepang. Oh, nya ayeuna sok cana ka dieu tuh. Tebi, Pak. Di mana? Perumahan BCL. Oh, tebi. Tadi keluar ka dieu teh teh nu ngajajabkeun. Istri pamogetna angkat damel. Alhamdulillah. Pamogetna teh angkat damelna ka Wanayasa daerahna ka Cibatu. Oh, gitu. Damel naon di Cibatu? Damel biasa keliling Pak bagian nagihan keluar. Lapangan bagiannya. Di Adira. Oh. Adira Plakata. Anu teu ngaranyuk motor. Orang jauh mobil telat. Oh. Ngaranyuk mobil. Telat. Nu telat. Berarti urang Wanayasa urang Cibatu loba nu boga hutang mobilnya. Abi aya teu terdaftar leasing nih, Ibu. Bapak mah teu aya. Bapak teu gaduh. Abi gaduh hutang perasaan bari Ibu. Abi nya ka imi nya. Oh nya gitu. Nah, bagian lagihan terus ya. Ente kieu Pak, cenah istri teh putra abi teh yeun ngungsu teh. Upami terang-serang Bapak foto atuh nyugung foto. Can teu mendak-mendak moal poe ge sabarat tahun. Ada di foto tuh, aya di foto. Kayak dikirimkeun ka bulurah ayeuna fotona. Ka dieu. Aya iduna, alhamdulillah sok di foto. Ai wabena mana sih teu ramang jadi lanceuk abdi teu ramang. Kirim-kirimkeun ka bulurah fotona. Kayak pasti ka ibu. Seuri atuh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nu boga hutang mobil sing lalunasnya. Amin. Sabab ayeuna teh memang narik barangna kurang, jadi mobil teh telat bayaranana, muatanna mungkin eueuh ayeuna teh mungkin dieu teh mobil mungkin loba. Teh ieu naon teh Pak? Pan kamari teh aya wargi abi tatanggi di BCL. Gaduh. BCL teh Bunga Citra Lestari. Cengkong Lestari, Pak. Bumi Cengkong Lestari. Oh, Desa Cengkong. Gaduh. Alhamdulillah. Gaduh panyawat sapertos Panji. Ku abdi teh di wartosan ka Pak Haris. Nya, terus damang Panji ge ayeuna. Abdi ningali YouTube apa nuju ngalandongan Panji kamari. Nu ngalandongan Haris. Pak Haris abdi. Balur nganggo eta nya bapak anu ngajakna ka dinya gitu. Nya, gitu. Gaduh eta ge ieu na alamatna aya. Nya ka Pak Haris di tuhan jembatanna trek dibongkar da cenah geus masa berlakuna CF karunya ayeuna teh keur careurik. Moal tiasa nya moal tiasa nyebrang ka dinya. Nya moal tiasa lewat Citarum ke lewat Sejen aya. Waduh. Langsung tebih. Aduh hanjakalnya abi teh ka dieu putrana lah ngamil. Hoyong pisan teh tos na WA ka tetehna. Ieu alo abi disadaina bisa derek di dieu teh lanceuk alo disadaina. Iya tuh. Ana abdi mah di ditu. Di perumahan BCL saya ngebongsu. Iya, alhamdulillah. Abdi apa emaknya nabi. Iya, sok. Abdi ayeuna bade teras acara, hawatos-hawatosan. Atur nuhun nya sing sehat. Amin. Sing jembar, sing berkah. Atur nuhun. Ya, nuhun. Nuhun nya panya. Pastiasa tepang ka dieu. Nuhun, aduh, alhamdulillah. Nuhun nya. Nuhun, atuh sehat. Iya, mangga nuhun. Aduh, ieu kusaha dikangkeun. Teman-teman teh salah kita. Oh iya, carogena. Iya, Pak. Oh, hebat. Eta atraksi tuh kayak gitu. Di Teluk Jambe teh teu amprok. Iya. Di udag-udag jauh-jauh. Alhamdulillah. Amprok ayeuna. Amprok. Keur Teluk Jambe Barat ka ditu. Lalajo. Di udag-udag. Lah tuh udah loba teh jelema nah. Nah, ini kayaknya enggak ya. Alhamdulillah sok adi atuh sok hayang-hayang. Gantian. Ini gantian. Jatuh. Ya, ini saya lagi masih di daerah Narogong, Kabupaten Karawang ya. Di sini ada PJT, Proyek Strategis Nasional. Tahu kan Jatiluhur bendungan yang memiliki manfaat yang besar bagi pertumbuhan pertanian, pertumbuhan perikanan, pertumbuhan air bersih, kemudian pertumbuhan industri, memiliki nilai perputaran efek ekonomi domino yang sangat tinggi. Tetapi di sebelah kirinya ada PT Indobarat Rayon, perusahaan kimia yang memiliki efek juga terhadap pertumbuhan ekonomi di sekitarnya. Nah, apa sih problem kita? Problem kita ini satu. Antara satu wilayah yang menghasilkan duit tidak memiliki efek pada lingkungan. Kenapa? Karena sistem tata kelola pajak dan distribusi pembangunannya tidak seiring sejalan. Misalnya pajak yang dari sini ditarik ke Jakarta,
Di Jakartanya kan dibagi berdasarkan sistem yang dibangun dalam undang-undang. Nah, kemudian di wilayah ininya juga kadang-kadang CSR segala macam tidak diberikan pada wilayah terdekat. Padahal logikanya adalah kalau di sini ada industri-industri, ada pertumbuhan ekonomi yang kuat, ya kan, ada proyek nasional, strategik nasional, seharusnya kan wilayah ini menjadi wilayah yang tertata dengan baik, listriknya nyala dengan baik, infrastrukturnya baik, sekolahnya baik. Kan seharusnya begitu. Nah, kita ini selalu terbalik-balik deh. Situasinya selalu terbalik-balik. Nah, ini yang harus segera ditata ke depan. Jadi kalau di situ ada industri yang menghasilkan pajak tinggi, ada bendungan, kemudian ada kegiatan-kegiatan ekonomi nasional lainnya, maka wilayah yang terdekatnya ini harus paling dulu tumbuhnya. Tumbuh ekonomi rakyatnya, tumbuh keadilannya, tumbuh infrastrukturnya, tumbuh sarana pendidikannya, sehingga tidak terjadi konflik sosial antara masyarakat dengan tempat menghasilkan uang dan tenaga kerja. Sekarang ini saya ingin menemui sebuah problem baru. Jadi dulu ada proyek mikro ada perusahaan ya yang mengembangkan di sini Sinohydro, ya kan? Kan di sininya ada kereta cepat nih di atasnya. Dan kemudian bangunlah jembatan darurat sementara untuk mobilisasi proyek. Ya kan, menggunakan areal PCT. Nah, kemudian warga menganggap bahwa areal tersebut memberikan manfaat bagi warga untuk mobilisasi masyarakat. Tetapi jembatan itu kan ada masa tenggang waktunya. Kalau dibiarkan lama nanti roboh, masyarakat kecebur, nanti perusahaannya disalahin. Ini benar juga sih. Tapi warga juga meminta kalau jembatan itu dibuka, akses mereka menjadi tertutup. Sehingga apa sih solusinya? Ya solusinya satu, udah pemerintah bikinin jembatan dong untuk masyarakat. Itu dibuka, jembatannya dibangun. Yang gini-gini itu mudah rumusannya, tetapi menjadi sulit manakala tidak terkoordinasi dengan baik. Kita ini sering rapat koordinasi tapi tidak pernah terkoordinasi. Sekali lagi, kita ini sering rapat koordinasi tapi tidak pernah terkoordinasi. Detil pembangunan seringkali tidak dibaca secara cermat. Ini kita menuju daerah itu walaupun jalannya sudah hancur luar biasa. Nah, yang kayak gini itu kenapa sih saya misalnya kok ngededi haus kekuasaan? Enggak, bukan itu. Kalau hanya posisinya menjadi anggota DPR, yang gini-gini susah, apalagi bukan bidangnya. Kita tidak punya kewenangan teknis untuk mengatur secara teknis. Tapi kalau posisi saya gubernur misalnya, yang gini-gini mudah kok. Tinggal tak selesai. Punya anggaran, punya struktur jabatan, punya struktur birokrasi, mudah banget gitu. Inilah pentingnya kita ini memegang kekuasaan demi kepentingan masyarakat. Gitu loh. Kita ini penting memegang kekuasaan demi kepentingan masyarakat. Ngapain juga berkuasa kalau tidak kepentingan masyarakat? Jembatan mana?
Jembatan mana dipertahankan mana? Jembatan mana? Mana jembatan mana? Kunaon kudu dipertahankan. Butuh Akses ke mana? warga buat di Kerawang ke Purwakarta. Buat di Kerawang ke Purwakarta sekolah. Eta kan jembatan teh aya masa berlakuna sabab jembatan darurat. Lamun ke ditincak rugrug kumaha? Ya kan? Lamun ke jembatan ditincak rugrug kumaha? Ya kan? Ayo tinggalin. Ke kan eta kan jembatan darurat aya masa berlakuna. Mama yang di Tulungan yang dipertahankan. Jembatan rugrug. Urusan dipertahankan wae kudu neangan cara bunga carana urang dia boga jembatan. Eta tak dukung, Bapak aing teh dukung. Di sekolah, nu bukan di sekolah meni careurik Bapak, dalang tahun. Cenah kumaha sekolah jauh, cenah oge kudu jalan ka Cilele, cenah. Sekolahna kan ke Purwakarta, ka Cilegong. Sekolah kan ka Puli ka Pasifik. Emang urang dia aya nu tidak di sekolah di Purwakarta. Sadayana ke Purwakarta. Sakolana ka BBC. Dekat ya, Pak. Ai baheula memeh aya jembatan ieu ka sakola ka nu naon ka? Risikonya berat, Pak. Ai baheula memeh sakola di memeh aya jembatan ieu ka sakola ka nu naon? Lewat Citarum. Lewat Citarum jadi jauh. Ayeuna aya proyek kereta cepat. Terus mobilisasi jembatan mobilisasi barang pakai jembatan sementara. Perusahaannya apa namanya? Sinohidro, ya kan? Sinohidro kudu ngabongkar sabab masa jembatanna geus teu berlaku. Engke bising rugrug nyalahkeun perusahaan. Jadi kan nu kudu dipikiran teh lain urusan ribut jeung Sinohidro. Nu dipikiran teh kumaha carana ieu pamarentah nyeun jembatan. Arek pamarentah Karawang, arek pamarentah Purwakarta kerjasama. Ya. Tibang nyeun jembatan. Hidup, Bapak aing. Hidup. Tibang nyeun jembatan. Bagi rakyat kecil susah. Atuh da tibang nyeun jembatan aya boga kakawasaan mah jieunkeun. Kecil mah, Pak. Aduh, cuma bisa kain doang. Ieu jembatan anak. Ya diliwatan mobil teh. Proyek masih, Pak, ya nage, Pak. Proyek masih. Ya gampang supaya umur jembatanna panjang tong diliwatan mobil. Nu ngaliwatna motor hungkul. Ya, bener, Pak. Kitu carana. Lamun ke urang didiskusikeun jeung analisna nya. Sabab kan ieu urusan keselamatan jelema. Engke lamun jembatanna rugrug, mobil keur ngaliwat, engke masalah kabeh. Intina mah eta meureun, pan nganterkeun sakola mah teu make mobilin, kanu sapeda lin. Heuh kanu motor atawa sapeda. Saberatna ge motor jeung sapeda. Jadi carana supaya memperpanjang umur jembatan nu ngaliwatna teu meunang mobil kudu motor jeung sapeda. Kan kepentinganna ge eta. Sambil engke mempersiapkeun urang usulkeun ka Pemda Purwakarta jeung Pemda Karawang. Amprok duanana badami ieu rakyat ya. Bangunkeun jembatan kedua daerah bareng saproyek atawa Pemda provinsi jieunkeun nu alus di Bang nu kieu. Bagus. Itu carana. Ieu lamun teu dijebur ka dieu maot. Masak ge. Oh. Tuh lawora jero ya teh. Aya 10 meter. Oh, lawora.
Ya teh seueur kimia Bapak jadi Naon? jadi hidung nama cairna. Di barat jadi kareh nuntut. Ya, ieu mah jadi. Oh, iya teh korosi. Korosi disebabkan karena di sini ada industri. Bayangkeun ti industri ti dieu dari sini beusi ge korosi. Nya jadi kieu teh. Ya kan, dampak dari industri yang ada di sini besi pun cepet korosi, jadi cepet rusak barangna. Termasuk ya ge ya, karena cepat ge bisa jadi. Kayak besi-besina babari kieu. Tuh tingali. Tapi besi bisa korosi jelema harirup nya teu ngarti aing. Mudah-mudahan. Besi mah korosi jelema mah harirup. Ieu teh kadituna bisa kababakan Cikao. Pasar ka Hermong ka rumah. Awas gitu. Bosnya Kan ya teh ku mobil teh siapa gogorokan di Arlas ento. atau bisa ngelas awalnya mah Pak. Oh, apaan kudu bener ke pamarentah. Bener kan ku pamarentah. Ya cai lagi kan lecrak kieu sih taruh. Oh, jadi luhur. Saya dijaga di luhur, saya nyangat kita pada tahu. Kan keluarga dipakai itu, Pak. Ieu teh kulantaran caina teh di jero duituna teh aya keramba. Kerambana puluhan ribu, ngapoe pelet, pakan di kalaukeun. Caina model kieu. Teung teuingeun bangsa aing. Tapi sarehat ya Pak. Heeh. Harirup ngan teu paranjang, teu bisa paranjang. Oh, kunaon atuh hirup teh salangsara. Nah, eta meureun teu direspon ku. Gawena naon ieu sapopoe? Ibu rumah Sok tangga. ngomong jenkeun jembatan ka Pemda provinsi. Sakedeung deui pan digaranti pamingpinna, Ya. oke nu ngajabatna PJ-PJ-na bangunkeun ieu tahun 2024. Oke, tolong ke Pemda Purwakarta. Pemda Karawang, Pemda provinsi, Pemda provinsi. baheula Baheula memeh aya jembatan memeh ieu jembatan ieu. ka sakola Langsa teh ka perahu. terus Ayeuna ka jembatan, jembatan. Hayang dibongkar. Jangan sampai dibongkar. Pokoknya mah minta dipertahankan. jembatan mah bongkar kan kudu aya gantina gitu. Jadi kalau ada yang menyepelekan persoalan ini, gampang. Cobaan anak sia asup ka sakola, muntas lewat dia kanu parahu pek cobaan anak pejabat. Tah sia. Lamun nganggap masalah ini sepele ya, cobain anak-anak pejabat ini, anak anggota dewan segala macam, suruh sekolah SD naik parahu liwat ka dieu. Abang teu geuring mah indungna sia. Mohon direspon ya, Pak. Mohon direspon. Tolong direspon lah. Di window meuli kelompok Pak. Eta mah pakeun PLN dari listrik pareu make parahu baheula. Ku zaman Dedi itu udah di POJ. Oh, kunaon? Digejebur. Mama salakieu digejebur. Salah, bukan salaki. Bukan. Kunaon salakina maot? Pakeun PLN lampu parem di blok Lampu parem di blok Jawa mapakeun PLN. Make parahu di Make parahu bose. digejebur. Digejebur. Teu make pelampung. Ya henteu. Ayeuna randa. Nah, mau ka salakina mah hirup orang Jawa nu
nu tanggo nu maot Orang Jawa nu tonggo nu maot. kan tiluan nu maot Atuh make pelampung lamun kanu parahu teh. oh jaba magrib Maghrib atuh KPLN lain cicing di imah. parong listrik Atuh listriknya kunaon lampuna parem sagala atuh rupa-rupa bae. Ari telat mayar didenda, ai lampu parem teu bisa didenda. Rakyat kecil mah cuma bisa cerita. Kumaha? Kan cuma bisa cerita rakyat kecil mah. Cerita naon? Cerita iya itu keluhan itu. Mantake pamarentahna kudu peka. Iya, makanya itu harus diperhatikan. Ai sama bapak kunaon rakyatnya. sakolana ka Purwakarta ti Kerawang. Ya memang dari dulunya jauh ka Karawang mah. Sabab jarakna jauh. Iya. Di Purwakarta sakolana loba. Loba, Sabab zaman aing nyen sakola di tiap kecamatan. Itu bagus Pak Dedi memangnya. Halus gitu Pak Dedi. Bagus. Kemajuannya bagus. Halus jalan bagus. Halus naona. Halus perjuangan apa? Perjuangan naon? Perjuangan untuk kemasyarakatan. Lamun halus ge aing mali usir ku pamajikan. Urusan bapak jadi janda itu mah urusannya beda. Oh, beda. Ya iya. Cuma bisa ganti yang baru lagi lah. Ganti ka saha teu payung. Katanya orang Cirebon. Di mana tuh orang boga kaboga orang Cirebon isu di mana ya teh? Ya itu kan kemarin waktu saya nonton di Paris. Cek saha? Katanya itu ya Pak. katanya Oh. Sule. Terus? Pak Dedi itu cenah punya pacar dari Cirebon. Aduh, gosip ya. Ampun. Bukan gosip itu mah Pak udah rame-rame. Oh rame. Oh, ai bapak orang mana? Orang sini. Asli. Iya. Asli orang dia bapak tehnya. Iya. Karunya nu lahir di mah sangsara heuh. Buku Pak. Atuh bapak teh kunaon kelahir teh di Jakarta. Kudu merenang salah, kudu nama binte Pak Dedi meureun. Kuduna bina Dedi Mulyadi mah Iya, teu balangsa. Mete balangsak. Jadi kieu jadi jelema sangsara teh Pak. Aduh. Mohon we Pak. Mah tapi ka dieu. Oh, ieu teh solokan teh panjang keneh ieu teh. Panjang Pak dua sungai. Nah, negara teh aya nyeun jembatan dengan kereta cepat mah gancang ngabangun jembatan nya. Aya rakyat baheula teh dibangunkeun jembatan ieu teh. Aya PJT. Oh, ieu teh terus ka dituna ka Indo Barat. Indo Barat. Biasa, Pak. Jatiluhur. Jalan halus. Ya itu jalan proyek Pak. Oh, Bapak ka Pasar Bo. Kalau Jatiluhur itu jauh. Waduh, bahaya ya geus carengkat jembatana. Bener. Tuh tingali. Kaget dulu bahaya ya teh. Tuh bahaya. Oh, korosi. Oh. Tapi aman bagi mobil Pak. Lamun motor mah aman. Tapi mun mobil proyek kaliwat terus mah berat. Kalau di Elasan mah nggak bakalan Neng sekolah di mana, Neng? Purwakarta. Sekolah di mana? Di mana sekolahnya? STKIP. Kuliah di STKIP. Tiap hari pakai ini. Ya. Sekolah di STKIP. Tiap hari mobilisasi pakai motor. Iya. Jadi kalau jembatan nggak ada, Ya nggak bisa lewat sini. Putus. lewat mana? Lewat perahu. Tadi itu lewat jembatan itu. Enggak, iya saya rek langkahnya. Kayak saya rek ngamprokan BJT 2. Ngamprokan manajemen PT Sinohidro ya. Terus kami ngamokan Pemda Purwakarta jeung Pemda Karawang. Supaya pemerintahna tahun kaharep ngomongkeun ngabangun jembatan yang wargana. Ya kan? Mudah-mudahan kaharep provinsi ngabangun jembatan di dieu. Ya kan? Itu merenya tugasnya eta kan. Jembatan memang kudu diganti dan jembatan sementara kan. Kudu dibongkar tapi kudu aya jembatan nu anyar leuwih kokoh. Jeung teu korosi. Gitu meren? Eta kan? Nah, ayeuna supaya umur jembatan panjang, tong ka dibongkar, mobil tong ka liwat. Nu mobilisasi ka dieu menang motor hungkul, jauh lebih awet. Ngerti meren? Sok pemerintahna bergerak, mobil tong ka liwat. Gitu supaya awet. Kan tujuan lagi supaya mobilisasi masyarakat jalan kan? Oke? Beres kan?
Balik. Hidup Bapak Aing.